Bentar, bentar, bentar. Bengkok, agak bengkok dikit. Nah, oke guys, sebelum ke videonya jangan lupa ya subscribe di bawah ini. Ini. Ya. Subscribe itu gratis kok, nggak mayar. Oke, kalian tinggal nonton aja ya. Selamat menonton. Nah, iya yo video teh. Pak, penyanyinya ada geulis ieu teh yo. Style yo. Anjir ngeun. Di bawah batu nisan kene menguasa saja kasih sayang anjir. Sep, aya anak buah nasi jawara gini. Anu pengangguran teh ya. Eta heranna cilina aya naonan nya ditutupan. Heran aya sampeurkeun ah. Dilawani dagang pindang. Uye asik. Wah, mantep ya ibu-ibu teh. Anu nyanyi na pat montok. Dari si Komeng aing jadi hudang jina teh aing ah. Pokokna mah ka ibu-ibu 2 hektar lah. Lopean masak kebon deui. 2 hektar mah panjang heuh asik. Woi, pengangguran. Ame yo aing. Naon? Woi, pengangguran. Oi, naon? Keur naon seteh di dieu wae. Kaciri pisan pengangguran teh. Ye, aing keur ngadengekeun musik jeung deui aing lain pengangguran. Cara aing ah. Pengacara naon? Pengangguran banyak acara. Acara naon? Yo, salah satuna ngadengekeun musik kitu. Coba ngadenge. Yo, mantep dol. Ah. Asik nanya tuh, asik. Bener ieu mah tak ya. Musik teh naheun banget ya. Aduh. Arisia. Arisia kunaon tak? Naon? Buset, dia anak buah aing kemana nya si Dasa? Gua nggak itu ah, aja lah kau jangan ah. Aduh, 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 aduh. Udah sih pakai motor kenceng banget. Duh, duh, duh. Orang, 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 orang. Ari sia naon sia ngajagan tengah jalan yang ngetabrak wae sia di modar ha. Goblok indak mah teh. Ari ke mana sih? Ngilu ya orang yang ngilu dah. Mana? Ih, mimilu wae mah tidak leutik. Yang milu atuh. Nggak igus lah. Pak. Orang kali tuh orang dengan jahe. Kangen atuh aing mah ile ye. Kancil. Apa tuh mending ngewa aing ah. Tukangan tuh, tukangan terus. Hah? Itu si Cendol jeung si Dasta. Sinarin aku itu. Wah, sampurkeun ah. Nah, tak mantep tak anjing. Dari sia goblok. Kita. Mantep ya. Set. Lagu ge montok. Nyola noong teuing atuh. Eta sia keur naonan. Eta sia, nah naon sih ngajugukeun aing? Hah? Heeh, meni nyeri sirah. Nyeri kitu. Nyeri. Ya, keur naon sih? Goblok. Sinarin aku sia. Aing keur musikan. Nah teu aing menang minjem di si Dasta itu meni bararoha si oket aing ge meni hudang. Gimana aing yang ngeul coba? Sok jagrageun tuh di dieu kieu. Tah, di heueuh geuning nya. Nya, buset nya. Ampun ah, bararoha. Naon? Udah heula, itu budak cendol tun pernah tuh ditu nya. Samperkeun tong. Ayo, go. Ayo gaskeun. Berat. Aduh. Siap naon si Komeng aing hudang dah. Ke buset oh. Goblok gede sia mah. geuning eta sia. Nah, asia nanaonan nah. Coba isa di aing tuh ayo. Ya. Eta bos aing bon saya minta ampura. Campur ka aing sok. Sok. Kadi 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 ya. An bos non. Kita kemana wae ha? Oh di dia wae bos kan lalajo layar biru. Eh si milu jeng yuk. Ke mana bos? Ayo. Kadang kadang kadang. Iya, bisa kemanakeun? Sok jeung sia nya lah. Bener ya? Benar. Asik. Modal sayang motor age goblok. Mak yang sia ah. Dagang pindang. Wah, mantep ya ibi-ibi teh. Nu nyanyina. Penyanyina, Blon. Hah? Mantep yang penyanyina gitu. Benar. Nah, mantap anu penyanyina. Heeh, sok. Mantep ya penyanyina ya. Yo dede geus teu kuat ya lah. Pokoknya mah lope-lope lah anu penyanyina lah. Heeh. 2 hektar. Heeh, siap. Ngomongnya teh harti awas gue salah. Eh, aing aku ngadengekeun musik. Jeung deui aing eh bawaan aing don Bang. Salam anjing. Blon. Sia naonan sia? Ngajakeun aing keur motor kenceng di heng gas. Gas serius gitu. Aing aing lucu huntun aing cabean. Heh, serius goblok sih teh mah. Aing cabean. Upusnya lagi cabean. Milu wae bari ketik. Ayo kita milu ceng. Saya kurang seri. Udah gitu gede. Awas, Dik. Jangan sih dengar sebelum. Dih, kadang pi kadang pi kadang pi aing spot cek nek pohon. Sia gara-gara namanya si anjing. Ini pi ah. Iya. Cek cek pohon. Sia. Biasa ngeunah ngajago-jago wae. Ngomong nah. Dia ngomong we. Ngomong nasi anjing. Kadang Apa tuh mending ngewa aing ah. Tukangan tuh, tukangan terus. Hah?